balik. Ai kana umum pore geus rame neuk asup sakola SD. Nu asup SMP geus meuli sapatu, geus meuli saragam, geus meuli buku, macam-macam dan sebagainya. Ku indungna didaftarkeun, kuat antri, dianterkeun. Bagus Kiai, bagus. Tapi kunaon sakola madrasah buku jelek, sih teu kaganti. Bari tangkorak indung mah padahal tiluk datang, goblok da masyarakat di dieu. Dibebek penting mah kuing budak di haram jadah doang. Ai kana umum dia mati-matian kuat dianterkeun. Lain teu anti umum ya kula lain. Coba urang ai ka madrasah, ai kana guru ngaji anu disosompang ti penting. Masya Allah, kaci omas nganterkeun anak ke SMA. Nepi ka Serang kuliah anak daftar dianterkeun di mobil di motoran tapi kunaon ka madrasah jeung ka guru ngaji disosompang tangkorak indung pandangan jar domba. Pikir make polok ulah make dengkul mikirna. Iya masyarakat kuari kali itu. Anu manfaatna tadi ku ibu jeung ku bapa. Modar dia. Ku anak hayang dibacakeun Quran apa Koran? Cicing ceh. Nek nanya indung dia aing mah. Hayo jawab ku mamang. Paeh. Ku anak hayang dibacakan Quran apa Koran? Jaya tacala lager dia ngomong nama. Maka anak-anaknya didik tak bisa maca. Ari hayang lebah paeh dikiriman pate ajeng maca Quran. Ai anak tebocus maca Quran. Ndek saha anu ngajikeun kerud. Kenaan dia cenah kawin kasan dan di parapan kulub kulhu goreng yasin disesekeun we ka sungut dia. Haram jadah doang. Jaing santri. Jelema kuari mah kieu ngomongna. Dia mun teu sakola moal boga ijazah. Mun teu boga ijazah dia moal gawe. Mun teu gawe dia moal nyatu istighfar jeung syahadat. Deui urang pabuaran lamun ngomong kitu. Aye kitu nu ngatur rezeki jelema Allah. Sanajan dia dokter andes, ndak miskinna miskin bae. Ndak naon dikait-kaitkeun santri jeung dunia. Kirosade santri ka Mekanang ke sabaraha kali. Guru kula tu di Barugbu ka Haji Toib. Kula mondok dina setahun. Nya eta santri. Kula leletikan santri. Aing wayah nyatu nyatu. Aing mobil gableng. Gagah mobil aing lin. Yeah. Makianan dipenta urunan ku ustad cek ustadat jeng guru madrasana barudak wayana ya urunan jeng meli kapur jeng bayar lampu listrik jeng meli iya meli nangarana bor ya ajur ku siya bor pake nabuhan beduk bay jeng atumun guru ngaji tema desa sompang jeng meli sama jayi sama kes ajur pake gobak jeng ucung-ucungan ku siya urunan sabulan jadi sabarrebu sabulan sabulan 3000 berarti dia sapoe bayar ustad 100 perak dipenta 3000 cek guru ngaji cek gue ya cek anak baru cek guru ustadah cek ustadah budak urunan sebulan 3000 nya mohon bebeja mak mak bapak bapak cek ustadah cek guru kamadasa kami urunan sebulan 3000 kumah ngomong pindah dia sekolah nak cek guru lidinya oh polongo jenata guru dia lain polongo guru dia dia pajuhan jurik ai mampu mendidik anak-anak dia haram jadah doang bener tante mali sekolah SMP tilok ngomong-ngomong mahal biak 100.000 ayo sepatu rajit ku dia langsung dibeli tilok ngomong-ngomong mahal anak daftar ulang tilok ngomong-ngomong mahal tapi kuna di peta kurunan guru ngaji ngukur 3.000 perak kurang gus ngomong-ngomong mahal polok dikemanakan naon melototan aing urang dia hayang boga anak bisa maca Quran duang korita di hayang pasantren kadenge bisa yang mata rorek budak dia celina haram jadah doang tibang hayang doang urang dia boga anak anu soleh dididik di pasantren ken dididak belajar agama jadi anak anu soleh
paling gede gede hulu soleh tolol. Ngahayal manusia hayang bukan anak anu soleh tapi teritendan di tempat pendidikan orang soleh ngahayal supaya ngahayal ngan ngahayal unggul ngahayal unggul ngalamun kadituna ngahasilkan mudah-mudahan. Anu soleh tadi pasan renggen mutajilah tetep celiai nak jadi anak anu soleh naon melototan aja ibu makana etan yang minat tuh sok sakadaek ibu moga minat tuh sok di Jakarta ke di Jakarta jor tidak bisa usoli sabudeting tidak bisa maca Quran sabudeting tilok sholat seperti masal di Jakarta duitnya loba mobilnya Innova orang menang nyewa lebok takut dia katibu tak kebelin minat dijodohkan.